Komandan. Tah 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 tah. Si sebelum datang. Tenang aing, keun sia. Lapor Dan. Kebenaran sih nah. Please sit down dulu. Thank you. Bagaimana ini? Tepat dina waktuna man datang ayeuna. Kumaha? Misi kita sudah selesai. Wih, mantap. Aing geus boga barang bukti. Oke. Agen Matil berhasil. Tah, data geus dibikeun ka aing. Heeh. Ti si agen Matil. Oke, siap. Data-data penting Iya, ulah sampai leungit. Beres. Cuci heula kumaha? Pokoknya beres. Kade salah sia aing mah. Moal. Hah. Kade sia sebut. Bisi salah aing. Laksanakan, Komandan. Laksanakan. Hebat euy. Agen Matil bisa menyelesaikan euy. Seduh. Heuy, Yakeun naha sia. Kapan tadi dititah nyuci ku komandan klise? Wah. Aduh, ya aing. Klise barang bukti aing geus sabaraha miliar mah ya ka agen Matil. Ngandung diseuseuh aing dasar si goblok. Cik aing ge otak sia mah kurang 1%. Salah sagala. Tenang, tenang.